Kalau resahan di nanti aki keking pancen pikir papa hiji nonoman anu gantang tur pertentang jika aki kering ora iyuhu hiji nuwangu astagfirullahaladzim ya kemana etan ini peot da ayu usia teman hiji kehilang ruyuk ayu ngerakin pisan harus kena ngerak ruyuk aing mah ngono ka bener dang dante jabang ke para reot Gusti nu aku dulur-dulur anu di lembur kadang warga anu di belah wetan sekeseler anu di kaler kaula mere beja sapi muda anu paris dipejakeun yen calon panganten pameget parantos rawuh kukituna mamang lengser gulang-gulang para endang hayu urang papaksa perluna. Sampurasun kanu dipayun, sampurasun kanu ditiun, sampurasun kasadayana. Tepang sareng uak disuka rasanya, mapag panganten manika sekeningan. Yo urang memeh prung manggung wa sejak cumarita heula nupasini jatuh krami ayeuna dugi ka wanci nupaheut ngeuyeuh kadeudeuh ayeuna parantos rawuh dipepeg dibagiakeun bagia wilujeng sumping calon raja ningsa dinten nulinggih di istrenan pun sabun wahampura menawi tetamu saha rumaos ua leleda sekedap antosan heula ua tumut kasalira sejang embarkeun bewara kasakumna balarea pun sapun wa nebarkeun nu sumping tuh atra ngaleut ngalabring deregending geraramekeun brahmia gerapapakeun puhur payung gerabukakeun pura payung gerabukakeun pura payung gerabukakeun pralmia gerapapakeun alhamdulillah tepang sareng urang sukarasanya yo memeh jengkar kaset, memeh linggi, urang munajat heula kanu kawasa ngalangkungan raja. Sumangga kaset, antosan heula sakada.
Mohit ampun nun paralun ka Gusti nu maha suci. Neda pangjiat pangraksa para abdi, abdi seni. Kulon wetan kidul kaler, luhur handap tengah sisi. Pakea wilujeng sumping sumangga kasep gerak linggi. Hapunten abdi hapunten, hapunten neda hapunten diri anu sakiwari. Neda jembar nu kateda bukto sakia ayana. Duh Gusti, puji syukur kayang agung ka Gusti nu maha suci. Mugi Gusti nang tayungan kasukri anu kumeli. Ke. Aki teh asa aya anu tinggaleun ieu teh. Mana cenengnya? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kala resahan dina enjiji aki kenging pancen pikir bapak hijina noman anu gantang tur pertentang jika aki kiri ngora. Iya kudu di maklum baik kolot pasok ilu batu kata bujur. Ya asa aya nu tinggaleun lain inget ka diri maneh. Nyaos eta masuk ngaleungit cik urang calukan heula ambu ambu yeuh kuncin agung heuh nya ka mana eta nini peot sok ngerakeun bangsana diajak gawe sok ngaleungit ambu heuh emni kesel. Kameni sok buru nini kan ieu. Wah, megegero ti waya subuh can ageus. Urang usaha da urang dieu mah balalageur sok nyalalawer. Hih, geura ke meunang keur meuli beas. Astagfirullahaladzim ya ka mana eta nini peot. Saat kita tadi ngan gogorowongan bae ceuk aya naon eta teh. Tah. Ayu geus dieu eta maneh ayu ngerakeun pisan. Alus kene geurang ruyuk. Aing mah mun ka bener dangdan teh jabang geus parareot. Gusti nu agung. Anu masalahna mah ieu teh dangdan teh tadi jam 3 kusabab aliran nya kieu ka ayanana. Heuh maneh mah cing teh aliran ge angger we goreng. Tapi daek urang rasana pada geulis geuning sia ge bogoh. Baheula sia teh daya mah geus peot hayang lalabung aing mah. Tah laki teh model kieu hungkul. Ieu geus dilu agung. Ke ieu teh gogorowokan tadi aya naron teh nya sana riweuh kieu. Lain. Lain naon pukutnya? Ieu aki teh kan kenging pancen ti bapa jahat. Bikin bapa gigi nonoman anu alhamdulillah ayeuna parantoy aya apa yeuneun urang. Kaleresan jika aki keur ngora nini. Pajah teh kasep cenah baheula sidi kami ge kepaksa bogoh teh. Eah maneh pitnah eta teh. Nik. Bulan kah bulan. Eta ngomong mun di pabeulit. Teu da kagok teh jadi nya ngareupan anu kasep teh sok kieu tah. Ayang bismillahirrahmanirrahim. Ini urang pakaulan. Pakaulan naon? Heuh wang joget.
joget teh urang ngangkeur meuli beas maneh beas geus beak di imah da urang di imah balageur sok nyalalawer opahan aya nu mere ieu insyaallah lamun teu nya asup ka dapur Gusti nu agung ya urang pakaulan heula. Pan peh, peh teu barenggal ai paneh nini. Kupak, meunang teu jeung meuli beas. Teuing ceuk urang tingali. Aing maneh didamel taan duit keur meuli beas geus beak di imah. Ih, da tukuru dipentaan geus ngarti biasa nama. Ayeuna mah hayu urang neraskeun lalampahan. Nya pilih lami teuing kitu. Kawatos pilih jangkeuleuh nya nini. Ai cangkeuleuh teh mah itung-itung ngalatih keur engke peuting. Ya wah, urang teruskeun ini itu karunya panganten, geus cangkeuleun. Urang ngajeng karunya panaseun. Oh, atuh. Payung simbolna pangagung, mapag atamu anu agung. Bral payung keramian. Oh,
Tayan mojang diiring ku pamayang sari di awur wawangian haturan jeng pinilihan haturan sarila engkang di suraan rampak tambang di payungan ku payung tangtung di papag ku pamarap mojang di awur kembang malati sengitna tino sanubari nu sengit kanggo salira ti wargi-wargi sadaya sing asih kembang katresna nu medal nalalambutan hari ringga gosalina ti wargi-wargi sadaya bral pamayang kira papag lubade di istrenan. Dijajab jajaran mojang diaping mah diaping kukula wargi dijajab jajaran mojang.
noetu aturan mah wilujeng tepang dipirik gamelan geni aturan wilujeng linggi dideh teing dideh teing aturan wilujeng sumping aturan wilujeng sumping dipirik gemelan gending sumangga wilujeng nunari aya kapan eta kembang malati na tong hilap wa aeknya di mana cik di mana bari ilikan wa eta lipstik na bisi aya nu miring sok pasih-pasihkeun wa nya ke deung deuh ampun teuing aing mah
Sok neng tah ye jisewang ok tah merek jadinya ayo ah urang bawa ye ke tempat anu geus ditangtukeun ye tuh panganten istri geus ngadaguan jigana teh sallallahu alaihi jeng pangrampes merengan kadede sareng kanyaa ti emak sareng ti apa gera tarima sareng geui kembang katresna mangga ibu calon panganten istri gentosan aya nama nu ngaping calon panganten pamege ibu dipalih kiwa apa nak dipalih tengen apa ti dharma kapengkerasa ketika tanapi di pinggirin anadei sakitu anu kapihatur dina acara mapeg calon pengantin tigarapan lingkung seni upacara adat SMP Hiji Cikijing di pupuhuanku Kang Bareng. Hapunten samudaya kalalepatan bilih kirang kemaklum anu ditenda. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.